Ece sabaraha atuh kadinya nyamongan teh? Sakitu we standar SMI. Sakieu daerah sakieu. Entong atuh kanyahoan Ceu Haji mah kan udah geus kasebut nakeun. Tambahna atuh nya. Amplop sakitu atuh kira-kira. Da baru manehna oge, manehna oge sok goreng ka urang. Keun bae batur mah asal ulah urang. Tah ini loba pisan hajatkeun. Bari cenah jumaah si itu nyunatan nya si Aini. Ah, loba pusing. Urang teh padudut. Heueuh padudut-dudut resiko sakitu teh. Ai bapana tara ngarti ieu pan meureunan duit teh nya lain saukur dahar aya nyamungan aya naon bari ieu mah teu eureun eh. Aya resiko teh. Heeh. Ece mah gede meureunnan. Bari euy namanya Pak RT nih aya 3 kali perelek naon aya naon ni pusing aya loba piduiteun teh nya itu ber sakitu era. Moal tuh tong di ngaranan. Moal ah. Kieu nya sakitu hijikeun jeung baturnya tong loba. Kamari coba perelek cenah jang naon. Terus ieu jalan oh sagarupa RT oge dah. Eta rieut nya eta. Kurang-kurang Kurang-kurang lama ah ai bapana tara ngarti duit sakitu-kitu nage pabadot-badot kamari mah komo 3 poe teh usaha bapa nih kesal teh nih greget da nih pusing teu hararayang nempo ge najis. Nih teh. Oh kitu.